Wabah virus corona di Cina mimiti ditalingakeun sangkan teu asup ka Indonesia. Samalah RSAS Bandung selaku rumah sakit rujukan nasional natahareun rohangan khusus keur pasien anu dirongka tepaan virus corona pikeun nyinglar sumebarna eta virus. Pihak RSAS ngageuing masyarakat sangkan waspada tur ngaronjatkeun pola hirup sehat kawas ngabiasakeun ngumbah leungeun make sabun. Yang harapan mahabuna virus corona di negara Cina, kewaspadaan dironjatkan ke Rumah Sakit Rujukan Nasional di Kota Bandung, nyaeta RSHS. Samala pihak Rumah Sakit Gena taharkan rohangan khusus pikeun pasien anu dirong katepaan virus corona, diantarna 5 rohang isolasi infeksi khusus, 30 infeksi umum, turta 5 rohangan infeksi di IGD. Lihat dikitu pihak nage nyayagakan pakakas kesehatan standar pikeun pangladen infeksi. Lian dikitu pihak nage nyayagakeun SDM keur ngengkulan eta infeksi tepi ka pelatihan pikeun petugas keamanan. Lian dikitu jalur pikeun nanganan pasien anu dierong corona bakal disayagakeun kalawan khusus. Kemudian juga selain itu alur pelayanannya sudah kami siapkan. Jadi nanti ada pasien yang datang memang sudah mempunyai label bahwa dia terindikasi misalnya corona dari bandara atau dari stasiun, kami sudah mempunyai koordinasi akan menyiapkan ambulan yang menjemput dan mereka akan masuk langsung ke jalur khusus di belakang Kemuning, di jalan belakang Kemuning langsung masuk ke dalam RIKK, jadi ruang isolasi infeksi khusus yang ada di Kemuning, jadi tidak melalui jalur rumah sakit sehingga aman bagi pasien yang masuk ke rumah sakit Hasan Sadikin. Gejala nu mucunghul upama salah seorang katarajang virus corona tebeda jeung jalma nu kaentreupan influenza, nyaeta suhu awak naik, nyeri tikoro, batuk, tepi kabersin turta salesma. Sarajan kitu eta gejala teh jadi leuwih gancang parna bari margalantaranna henteu jelas. Pikeun ngadeteksi upama aya nu katarajang eta virus corona, riwayat traveling jadi komponen penting anu ditatanyakeun lantaran eta virus teh sumebar di luar negeri kawas Cina. Minangka tarekah pikeun nyinglar ka infeksi ku eta virus anu mucunghul ti sasatoan, masyarakat diperdih ngaronjatkeun pola hirup sehat, kawas rajin kukumbah leungeun make sabun, make masker nalika katarajang salesma, tur tadi pahing remen ngarampa baham jeung irung. Budi Hartati, Bandung TV.